يا أيها البدر المسافر في الفلك. Alam dunia geus paciweung, bencana datang ngeureyeung, nu maksiat beuki maceuh, nu ibadah beuki eueuh. Alam dunia beuki keung, loba jalma nu malaweung, nu doraka beuki anteng, kana ibadah teu mayeng. Alam dunia beuki ruksak, nu doraka pabalatak, pamarentah geus teu mihak, ka umat Islam geus nincak. Alam dunia geus pakewuk, ku bencana angin puyuh, loba tangkal anu rubuh, katut imah gera runtuh. Alam dunia beuki ancur, jalma-jalma geus lalacur, silih hewaan jeung dulur, poho kana alam kubur. Alam dunia beuki poek, geus loba jalma nu pasek, umat Islam silih ledek, ka ulama wani ngadek. Alam dunia beuki angar, loba jalma anu sasar, kana takdir geus teu sadar, maksiat dianggap wajar. Alam dunia geus teu caang, loba beja anu mangmang,